Kan cegah kedua, hindari mengadu domba. Apa itu adu domba? Naklu kalamin nasi badi milih badin ala wajil ifsan. Membawa cerita orang dari orang lain ke orang lain dengan tujuan memperkeruh atau memperrusak. Kedua, ketiga, gibah. Apa itu gibah? Dikruka akhoka bima yukrihu walau bima fihi walau bihudurihi. Kamu menceritakan sahabatmu tentang sesuatu yang sahabatmu tidak nyaman, tidak enak, walaupun itu benar dan ada di depan sahabatmu sendiri. Itu namanya gibah. Anas orang tesok naonnya sok ngadalil ieu mah sanes ngupat puguh eta ngupat. Abdi mah sanes nyarioskeun batur, nyarioskeun batur. Hati-hati ini, apalagi kalau sudah sama tim rumpi. Oh ya, hindari tim rumpi. Biasanya nusuk lobang ngarumpi mah cewek. Nya, lalaki mah tarapati saeutik. Jadi kebanyakan yang sering ngerumpi itu cewek. Dikit-dikit ngomongin tetangga. Apalagi nih mau lebaran nih. Mau lebarin. Hati-hati nih, siapa yang mengguncing kacamata abah. Ngomong-ngomong di luar sana. Lain abah soalnya juga aki-aki cenah di kacamata, awas ya teteh gibah. Jadi hati-hati, jangan banyak berkomentar tentang orang lain, apalagi sesuatu yang membuat orang lain tidak suka, tidak nyaman, karena itu masuk kategori gibah. Takut. Walaupun yang dikatakan benar dan di hadapan orang yang sedang kita ceritakan, tidak boleh. Wis ada Nunung dari Kuningan. Guys, ulang urusan si Nunung, bisi gibah. Selanjutnya, 1. Amar ma'ruf nahi mungkar kajian hari ini. 2. Hindari adu domba. 3. Hindari menggunjing atau menggibah. Dan pesan musonib adalah wahislatan damimah, jauhilah perilaku-perilaku yang tak terpuji. Kita tidak boleh mencari pujian, tapi kita harus punya sikap terpuji. Beda. Kalau kita cari pujian, kita namanya sum'ah atau riya. Tapi kalau kita berperilaku terpuji, itulah yang harus. Jadi hindari berbagai sikap dan tingkah yang tidak baik. Karena sebaik apapun jasad dan tampang kita, ketika tidak dibarengi dengan akhlak yang mulia, itu tidak beda ubahnya. Seorang yang memakai pakaian baru, bersih, suci, habis dari toko, tapi kitanya penuh dengan lumpur. Kira-kira pakaian itu menambah baik, justru menjadi celaka, jadi pakaian jelek. Atau sebaliknya, kitanya sudah mandi, kitanya sudah dandan, kitanya sudah wangi, tapi memakai pakaian yang habis dikencingi kucing. Manfaat tidak? Jadi menghindari sikap yang tak terpuji itu adalah hal yang terpuji. Makanya tinggalkan perilaku-perilaku tersebut. Seperti apa? Kal ujbi, bagaikan ujub. Apa ujub itu? Ujub itu adalah ru'yatul ibadati
wasti'dhamiha. Ru'yatul ibadati wasti'dhamuha kama yu'jibul abidi bi ibadatihi wal alimi bi ilmihi. Ru'yatul ibadati wasti'dhamuha kama yu'jibul abidi bi ibadatihi wal alim bi ilmihi. Ini kita sering bilang ujub takabur. Nah, si ari ujub. Ulah hayu nyebutkan ujub bari nyaho henteu. Kana pahili jeung pagentos. Sok aya geuning jama ai ngaranna wawu ai jama henteu. Abah teringat waktu di Miftal Huda saat Muharram reunian. Abah lagi tugas di pesantren itu ada 10 orang santri dikirim ke Miftal Huda pusat untuk ikut menjadi penjaga keamanan dari Resan. Abah ke sono. Begitu Abah diam di satu tempat dekat gerbang, datanglah santri Miftal Huda di sana. Dia ngobrol, nanya sama Abah, dari mana nih? Saya dari Ciamis, dari pesantren Banyulana. Oh, tahu nggak yang si Kang Amin ikut sini nggak? Rasanya ikut. Di mana sekarang? Kalau nggak salah di sono. Emang kenapa? Duh, eta karunya si Mang Aminnya. Jadi dia tahu nama, tidak tahu orang. Naroskeun santri anjeunna nyaritakeun hiji santri, aya nu keur dicaritakeun teh nu keur ditanya. Jadi dia itu santri pusat ngobrol jeung Abah, dia bertanya, "Ai Mang Amin ka dieu teu?" Mang Amin itu Abah. Ai Abah tunjuk untuk perkuring teh gitu. Ulah wakang buat kuring bisa ditenggolan. Aya ngiring seperti gitu. Di mananya enak? Rupanya apa di itu gitunya, pikiran terang seperti gitu. Emang kumaha gitu Kak? Aduh eta cenah si Mang Aminnya berewet eta mah leuwih setengah jam ngadongengkeun Mang Amin jeung Mang Amin. Bayangkeun. Untung obrolannya itu positif. Untung nih positif. Untung obrolannya positif. Selama setengah jam lebih dia itu ngurusin Abah dengan Abah. Ngobrol aja Abah, nguruskan Abah. Nah ini bahayanya kita tahu nama tidak tahu orang. Seperti kita tahu ujub, nama ujub itu tahu. Lalu apa ujub? Cing, naon ujub? Hayu we dibabasakon, ujub takabur. Ujub tenan kitu we ujub. Jangan. Ujub itu adalah ru'yatul ibadati wasti'dhamuha, melihat ibadah dan menganggap agung. Agung bukan ibadahnya, tapi agung kitanya karena ibadah. Kita puasa di bulan Ramadan, lalu ada orang tidak berpuasa, lalu kita merasa agung karena kita berpuasa, itulah ujub. Babaturan urang pulang ti pasantren ka imah teu milu ngaji johar tauhid. Urang ngaji johar tauhid
tuluy cek hate maneh urang leuwih istimewa batan nu balik itu teh ujub. Ru'yatul ibadah ningali pagawean ibadah urang wasti domuha nganggap agungna eta ibadah kama seperti nu terjadi ya jubu ujub sahal abidu ahli ibadah bi ibadatihi ku ibadana abid. Urang mah tuh dah soleh batu mamulang oge urang mah murabatoh da santimi betul amin nu bager mah lintang ti Arab di atuh sakitu batur geus nyarusu ngarenen jeung mamahna ge abdi mah masih murabatoh. Moal aya budak umur 18 18 22 hiji tahun awewe memujeuna malalancrit lalaki memujeuna lalangkring anu teu arulin caricing we di masjid batur mah momotoran nyekel handphone abdi mah jeung sadaya rerencangan alhamdulillah cicing kena di pasantren teu kabawa sakaba-kaba teu milu maksiat da abi mah nuju murabatoh kasus eta teh ujub eta teh ujub. Ini lihat sahabat, ini santri sudah pada libur tanggal 20 tapi mereka masih bertahan. Hi atuh da abdi masaroleh panuju murabatoh. Hati-hati kalau kau rasakan itu ujub teh. Tah nuju murabatoh. Mereka tidak pulang karena sayang. Juara tauhidnya belum tamat, jadi mereka tidak pulang. Tanggal 20 itu sudah pada bubar sebetulnya. Atuh da abdi mah bah. Murang kali santri abah anu balagur. Pan osok dina doa ge nyuhun keun teh ijabah doa da abdi teh nama tiasa murabatoh. Kasus maneh teh lah. Hati-hati. Orang bangga dengan ibadah dan menganggap agung ibadahnya, tidak ingat bahwa itu pertolongan Allah Subhanahu wa taala semata. Orang ini adalah ujub. Coba lamun orang teu dibere hate soleh ku Allah erek seperti ini? Tidak. Coba lamun orang teu dibere kawasanahan beuteung ku Allah erek sanggup puasa? Tidak. La haula wala quwata illa billahil azim. Semuanya itu hanya anugerah. Kita hanya menjalani, Allah lah yang menentukan. Makanya ibadah orang teu make sombong ka batur. Ibadah orang teu pake edek ka batur. Justru terkadang pikiran kita terbalik, Masya Allah. Buah alus keneh zaman nu teu keur puasa rumasa gede dosa daripada kuring nu keur puasa ngarasa loba kamuliaan. Ini tidak benar. Karena setan dicelaknat, setan celaka bukan karena setan ria. Setan dilaknat, setan dironjim bukan karena setan mengadu-ngadu. Setan diusir dari surga bukan karena setan membicarakan orang lain, tapi karena setan merasa dirinya lebih baik dari yang lain. Neng can eueuh ti pasantren alhamdulillah. Ning aya ku soleh, neng abdi masane soleh. Ai batur manu arwihkan tenan tos seueur bekal ti pasantren. Abdi mah da ieu mah kieu we ngebluk. Oh nya henteu atuh neng mah da di mana neng teh teh? Abdi teh ti Cijoho. Oh gitu. Pada caket tapi teu nya neng bagja soleha. Amin, mudah-mudahan pidoana nya Bu. Ya lewat si ibuna teh. Bu. Kemana? Nuhun ya Bu. Bisa lewat deh ibu teh. Bu. Enawa. Mal masih ada THR.
Jadi ujung nate gitu. Ujung nate jadi awon. Kadek, jangan berbangga dengan ibadah yang dilakukan, karena belum tentu ibadah itu Allah terima. Ru'yatul ibadati wasti domuha kama yujibul abid bi ibadati wal alim bi ulumihi. Orang pintar dengan ilmunya, waduh, ngerasa di atas angin, ngerasa geus tabahur di dataran, sehingga pikiran jeung ilmu nang ngaleuwihan ti balarea. Padahal ilmu eta lamun teu dibere ku Allah, siapa yang akan menghadirkan? Boro-boro teu ditunda dina tarang dina hate ku Allah, kadar dipereumkeun panon urang geus urang teu bisa ngobrol. Betul? Jadi hindari ujub, karena orang ujub itu tidak akan banyak yang suka. Sok ajaran. Mun ngetik-ngetik ngobrol jeung batur ente, aduh, yo atuh da abdi mah gara sok remen kitu nyebut da abdi mah. Sarah ngobrol, ya saya Gina ngobrol jeung Sarah keur Sarah teh keur nyaritakeun lebaran, tuh da teh Sarah mah abdi mah yo. Abdi mah lebaran teh di bumi teh tadarus we tara ka mana-mana abdi mah. Gurunyong dia kenarawan je teh Sarah ieu keur nguruskeun tadarus. Iya abdi mah kamari da teu kabunyeun tadarus mah. Abdi mah sok babantos we ka mamah, geus ngomong deui si Gina teh. Tah abdi ge ngabantosan mamah teh di lembur teh sok rajin teh. Gurunyong dewe si saya teh. Si Nopi, hei nuju naraon, hati-hati lo jangan gibah sama Nami mah. Insyaallah teh Nopi abi ge emut pesan juara tauhid. Moal nyaah. Teh Nopi teh di mana? Pan ieu abdi piwarang balanja. Jadi aya euih ka bumi teh di piwarang kumaha teh sok bahagia teh karena menang kesempatan mencari ridhonya. Gina teh geus ngomong deui, "Hih, teh Nopi abi mah kamari piwarang ka bumi seuri, meser cengek, nyalirana motor. Abi mah angkat wah euy." Cek si Nopi teh saha nu nanya. Bener. Cik ente lamun geus loba babaturan ngomong we kitu bunga teh. Hah? Sok bunga teh aya babaturan gitu. Tabatur ge sarua mun ente kitu teh teu bungahan ieu. Jo teh deui teh Sopi heuh. Hei hati-hati. Jangan rusak ibadah puasamu dengan bicara yang tidak bermanfaat. Nyantu teh da abdi teh insyaallah emut hasil kajian teh. Hai teteh bade ka mana ayeuna? Ieu bade melakeun sampe piwarang ku mamah bari sakalian ngawur lauk. Kitu. Nya da geus ka lembur teh da ai teu kersa. Kieu teh Sopi kudu juga abdi cek si Gina teh. Abdi mah kamari bujeng-bujeng melakeun naon? Tanggal sampo abdi mah melak kopi kamari teh di lembur. Apa kana mah abdi mah di bumi mah tara cicing we. Kali itu kan cek si Sopi teh anu nanya ieu. Cing, lamun ngadenge babaturan gitu ngeunah teu? Enak teu? Resep teu? Henteu kan? Nah, beda di ge Malkom. Dina makom taklim. Adab ahli sufi terbagi dua. Ada yang mengatakan meniru Rasul. Begini Rasul. Rasul itu kalau memberikan contoh, menceritakan kebaikan, dia itu tidak memberikan contoh orang lain. Contoh seperti ini. Salatlah kalian kama ra'aitumuni usolli. Salatlah kalian seperti kau melihat aku salat. Jadi yang disuruh dicontoh itu aku. Artinya gini, sebelum Rasul menceritakan ilmu itu kepada sahabat, Rasul sudah melakukan. Dan contoh yang dilakukan terlebih dahulu itu lebih baik dan mengena daripada cerita dan ucapan yang tidak terwujud sebagai contoh. Makanya bila di makom taklim, di makom tadris, dalam proses belajar mengajar, bagusnya kalau contoh itu sadarkan kanu keur ngobrol.
Hirup teh kudu sopan tingali bapak. Lain sombong eta teh lain. Seperti Rasul sarolat anjeun kamaro aitumuni usolli. Karena ketika kita menyuruh anak-anak didik kita salat dan kita tidak memberikan contoh, itu akan menjadi hampa. Jadi menurut sebagian pendapat, memberikan contoh dan menceritakan yang kita lakukan untuk dijadikan contoh itu lebih real, lebih baik. Bisi ayah guru, apalagi di urusan toriko hampir seperti itu. Penting mah pangersa gugah jam 2 langsung sholat tahajud, menang ilafat, menang ilham, suruh ngawirikeun ieu. Alhamdulillah ku akang geus diamalkeun. Tak ente mun ngadenge guru ngomong kitu lah mikir anjir ujub ka cida guru aing. Eta salah bos santri kitu teh. Nya misi ya mah misi. Kenapa batur teu salari gitu. Jadi jangan sekali-kali. Lihat si Abdul Qadir Al-Jailani membimbing murid-muridnya. Lalu Nabi Khidir alaihissalam nembongkeun kagagahan anjeunna cicing tong loba nanya. Kan gitu lain. Ulah kieu ceuk Nabi bedul. Polontongna eta guru urang teu meunang eta teh sul adab. Suul adab. Gitu. Tapi ada juga lebih aman tetap bertawadhu. Jadi hati dari ujub. Apa itu ujub? Ru'yatul ibadah wasti'domuha. Melihat ibadah dan menganggap agung ibadah, itulah ujub. Neng, alhamdulillah abi tadi wengi mah nembe sasasih Ramadan ayeuna. Abi wengi mah nuju salat tahajud teu kadugan nepi ka nyegrup nangis. Cek nutas ngaji Johar Tauhid. Ning dehem. Hati-hati. Ru'yatul ibadati pasti domuha. Nembe mah abi nuju Jumaahan. Subhanallah teu karaos cai papang. Teu karaos cai pano nyurucut. Nembean abi Jumaahan jika kitu mah. Bener khusuk teh harita mah datang. Eta teh naon eta teh? Eta teh naon? Ru'yatul ibadati wasti domuha kade. Eta teh ujub. Keur ngarariung si Jaka, Uus, Tuluy, Yayan, Dimas, Cecep, Agis keur ngarariung. Keur ngadarongeng nguruskeun peuting malam Jumat tadi. Datang we teh lila teh. Itu teh teh. Itu teh tukang Cecep teh. Ihsan. Cek Ihsan teh kieu. Da itu keur nyaritakeun malam Jumat tadi. Malam Jumat tadinya orang alhamdulillah. Eta urang mah aneh malam Jumat tadi mah. Asa cempling alhamdulillah teh. Tadi abang ngadongeng ada juga yang berbicara. Tadi malam
dia lagi bawa kendaraan tuh. Ari nanti tulisan sisi jalan teh spanduk kekelepetan tapi daun-daun pada diam tidak tertebak angin. Jempling. Jadi jika nawangi mah Lailatul Qadarnya sigana teh kitu keur ngadarongeng jaka uus mana mah teu nyambungnya jaka uus yayan tulis tadi teh Dimas Cecep jeung Agis keur ngarariung ngadongengkeun yen peuting teh jigana tas Lailatul Qadar. Kuronyong teh ilham esa ihsan datang cek ihsan teh enya jika nama malam tadi Lailatul Qadar dararasan abdi biasana ieu mah biasana 10 bulan Ramadan mun tadarus Quran deuk biasa tapi wengi mah dalam keberlinang air mata si abdi kitu ge mah lamun ihsan ngomong gitu ku baladna anu keur ngariung langsung deheman. Kenapa dehem? Ru'yatul ibadati wasti domuha kade eta teh mujub. Da unggal bulan puasa ge ada biasa, tapi teuing bulan puasa nu ayeuna mah abdi ti enjing nepi ka sonten diajak sholawatan da teu capek. Kade eta teh ujub. Tuh kenging eta teh ujub. Da abdi ge nya ketang kamari mah. Heuh eta ge ujub. Musuh model. Hati-hati jaga ibadah kita, hindari dengan ujub. Naon ujub teh? Ru'yatul ibadah wasti domuha. Gara-gara nganggap alus ibadah orang sehingga kita merasa lebih hebat. Gara-gara ngerasa alus ibadah orang sehingga kita lebih mulia, itu nggak boleh. Selanjutnya yang harus dihindari kal ajwi wal kibri, takabur. Osok ngadangu takabur. Naon ai takabur? Gitu takabur. Tadi pada Jumat Umi pada Jumat kibir itu adalah sekurang takabur kan, batrul haqi wa gomsul halqi au gomtul halqi kumim atau kusod. Menolak kebenaran batrul haqi wa gomsil holki atau gomtil holki. Jadi takabur itu menolak kebenaran, menganggap remeh makhluk. Itu takabur. Mencek urang mah polontong. Jadi identikna takabur mah karena barang-barang anu teu waras. Balaga kelenyun hareupeun batur heueuh. Teu puasa. Eta teh rasa eta teh takabur.
teu ngaji gidi-gidi gelompang PDW eta teh takabur. Teu berjamaah ge sugan kekereceman teu enjoy lah santai we eta teh takabur. Geus ente teu ngaji atuh ning teu milu ngaji. Biasa lah, itu biasa lah. Eta teh takabur. Ning ente teu milu berjamaah. Santai atuh, Bro. Eta teh kade. Takabur itu menyepelekan kebaikan dengan menutup kemuliaan orang lain. Makanya setelah ada ujub muncullah takabur. Aba wastakbaro. Pertama kali setan itu merasa lebih baik daripada Nabi Adam. Baru setelah itu dia pelontong, tidak mau mengikuti perintah Allah. Justru merasa benar dengan pelanggaran. Yang mending kena urang atau daripada cicing di masjid bari nunutan mah. Yang mending kena di pos ronda gapleh atuh. Ta eta teh takabur. Daripada pakai kerudung bari jeung sok naon keneh mah ngobrolkeun batur mah nya mending kena urang we kieu. Ta eta teh takabur. Kade hindari kade santri deh naon masing hafalan seueur oge da teu karna Allah ieu mending jiga urang salamet tina takabur. Eta teh ente teh keur takabur. Da abdi mah tara tadarus teh bisi ria, eta teh maneh teh keur ria. Meni sok selamat. Da euy mah hayang kapuji ku batur, ente teh keur hayang dipuji eta teh. Sok buktikeun kata-kata yang kau ucapkan dari benturan dengan kebaikan itu adalah kamuflase isi dari hati kalian semua. Abdi mah tara tadarus ka masjid ote tadarus di masjid teh sok bilih ria. Ta ente teh nyebutkeun eta teh harua jeung keur ngobrol, urang mah tadarusna sok dikobong. Ria lain. Dangukeun. Ini parahna ya. Abdi mah pangna tara ngiring ka masjid teh sok di bumi. Kunaon abdi tara tadarus di masjid, tara pangaosan ka masjid, tara ngariung jeung batur dina pangajian. Abdi mah bilih ria. Titik. Dalam kata-kata itu tersimpan satu pesan, urang mah teu ka masjid ge di imah sok ngaji. Gerasa Bandungan. Kuring mata rajeng batur aing ngabring kieu ditinggal eta kamari ngabring zaman nu sarodakohnya. Nu sarodako aduh mun dikolektifkeun bener alus kanggo siar. Tapi da urang malah sok bisi jadi ria. Tak eureun we ngobrol dirinya, berarti ente keur ngobrol uing mah ai mere tara hareupeun batur eta teh ria. Abdi mah tadarus teh karana tara kana speakerkeun sok bisi ria, oh berarti ente keur publikasi ka batur kuring mah tadarus osok tadarus ngan teu kana speaker. Ngabejakeun amal teu ka batur. Abdi mah tara berjamaah ti payun ka masjid teh sabilih ria. Berarti nyaritakeun abdi ge osok jamaah. Karena hati-hati, kata-kata yang menjebak adalah kata-kata yang tak disadari. Siga nu bener padahal lepat. Ngertos? Ini sahabat, ini Kang Takur ini lagi di sini. Alhamdulillah kehadiran Kang Takur. Tak abdi mah sanes teh hoyong ameng ka Pak Amin teh hayang ka Abah teh sanes. Lah bilih disangkaria teh eta nu kitu. Ingat, nu apa ria teria takabur ujub urang sorangan ulah ting dipublikasi. Nama sabarata? Wadail hasad, hindari penyakit hasud. Karena penyakit hasud ini adalah penyakit yang kronis. Ngaran-ngaran geus aya hasud dina diri, udah. Kebaikan kita akan habis, kebaikan orang lain tidak akan ditilai.
Lamun geus aya hasud dina diri, kebaikan orang bakal beak, kebaikan orang lain tidak akan ada nih nilai. Itu hasud. Apa hasud? Ulah hasud. Naon sih hasud? Toing tah bisa salah paham. Apa itu hasud? Harasud. Hasud itu adalah tamanna zawalu nikmatil ghair. Al hasudu tamanni zawalu nikmatil ghair. Berharap hilang nikmat orang lain. Lagi berharap hilang nikmat orang lain. Sawaun tamannaha li nafsih awla. Terlepas pengennya nikmat itu ada di kita atau tidak, itu namanya hasud. Hasud itu adalah tamanni zawalin ni'matil ghair. Hilang berharap hilangna nikmat orang lain. Itu hasud. Aya babaturan orang pinter tuluy cek rasana diri orang ya. Hayangsan si eta jadi bodoh. Terlepas nu pinterna orang atau batur ngan intina orang ngarep-ngarep si ieu jadi bodoh. Itu hasud. Aya tatangga beunghar. Lalu cek orang teh hayang teh si eta jadi sangsara. Terlepas kabeungharanna mindah ka urang atau ka batur, itu hasud. Pokoknya ketika kita berharap hilang nikmat orang lain, itu hasud. Tapi lamun orang hayang nikmat orang lain belum tentu hasud. Awas beda hasud jeung kieu ya. Agis boga motor. Cecep papagi jeung Agis. Lamun cecep nah hatena kieu hayangsan motor jiga nu Agis, eta mah lain hasud. Cecep pengen motor kaya nu Agis, itu bukan hasud. Hasud itu gini, nah si Agis babalagaan mama motor. Ada sentimental. Mudah-mudahan we terpejet. Mudah-mudahan tabrakan. Mudah-mudahan we aya nu ngabangsat. Berharap kebahagiaan Agis hilang cepat, itulah hasud. Ari urang hayang jiga Agis beunghar mah teu naeuh. Kada bedakeun ya. Tetangga orang kaya, kita minta agar kita kaya seperti tetangga kita, itu mah bukan hasud. Yang hasud itu adalah kita berharap kekayaan tetangga kita hilang, itu hasud. Lihat teman begitu bahagia berumah tangga, lalu kita berpikir, ya Allah jadikanlah keluargaku seperti keluarga sahabatku, penuh dengan kebahagiaan. Itu mah halus. Anu ulah nu ulama nu hasud, ya Allah sing tereh para sehat teh jama teh lah rodatsan aing salongar cengir wae. Nah eta hasud. Bedakeun kita berharap nikmat yang ada di orang lain, punya nikmat seperti orang lain, itu bukan hasud. Yang hasud mah adalah tamani zawali nikmatil ghair, berharap hilang nikmat orang lain. Hati-hati babaturan gelis kade. Mudah-mudahan si eta tereh butut. Boga babaturan bodas bari kasep kumis tipis godeg tipis meni. Mudah-mudahan si Cecep teh geuralah sing tereh bisulan. Tah eta teh hasud gitu. Hasud ini penyakit berat.
Karena dengan hasudlah hancur seluruh kebaikan. Dengan hasudlah setan tidak pernah kembali ke jalan kebenaran. Gengsi enggak ada tinggi, lamun tina hasud. Orang boga babaturan orang tiba-tiba jadi orang besar. Dia punya pesantren, dia punya umat, bahkan jadi tokoh satu organisasi, diagung-agungkan, dimuliakan. Tuluy cek pikiran orang, dan sebenarnya orang layak dihormati teh lain si itu. Sehingga berharap si itu tidak dihormati orang lain. Itu adalah hasud. Hilangkan hasud, jaga amar ma'ruf nahi mungkar, hindari adu domba. Apa itu adu domba? Naklu kalamin nas ba'dihim ila ba'din ala wajil asad. Memindahkan kata orang ke orang lain dengan tujuan kerusakan. Kedua, katilu hindari gibah. Apa itu gibah? Dikruka ahoka bimayuk rihu walau bimapihi au bihudurihi. Menceritakan kita tentang sahabat kita, tapi cerita yang kita baca membuat dia tidak nyaman, walaupun itu kenyataan dan ada di depan kita. Itu adalah ghibah. Nomor 3. 4. Hindari ujub. Apa itu ujub? Ru'yatul ibadati wastiodo miha. Melihat ibadah wastidomuha. Melihat ibadah itu dan menganggap agung diri karena ibadah itu ujub. Terus kelima, takabur. Apa takabur? Batrul hak, menolak kebenaran dan melecehkan makhluk. Itu adalah takabur. Maksudnya? 6. Hasud. Apa itu hasud? Tamani zawali nikmatil ghair. Berharap hilangnya nikmat orang lain. Itu adalah hasud. Wakal miro wal jadal. Hindari juga miro. Apa itu miro? Munaza'atul ghair bimayun asawabahu. Munaza'atul ghair bima yud'a sawabahu. Dengarkan nih. Munazaah ini tidak baik munazaah tuh. Kok bisa ya gambar abahan Kang Takur mah? Munajaato. Nanti deh. Miro itu adalah munajaatul ghairi bima yud'a sawabahu. Ngadebat ngalawanan jelma tentang sesuatu yang menurut dia benar. Miro teh maseaan mencek urang mah nyaeta ngalayanan jelma dina sesuatu nu dianggap bener cek eta jelma, menentang sesuatu yang menurut orang lain itu benar. Itu miro. Cek ujaj di Ciamis hujan, datang Pahmi, cek Pahmi halodo. Ketika ujaj menceritakan di Ciamis hujan, itu yakin Ujad mengakui kebenaran bahwa di Ciamis itu hujan. Nah, Pahmi ngobrol ke henteu dahalodo. Nah, ini disebutna miro, ngajak pasea. Jadi miro teh naon? Ngajak pasea.
Gurunya we bi Umi Kulsum nyandak wadah cek Nyi Umi ieu teh cenah sampo. Ai seung teh cek si Amel teh nyoloin nu kitu mah sampo lain sampo. Menggagalkan kebenaran yang dibawa Umi untuk memperlihatkan kebenaran yang diakui Amel. Nah Amel ini berarti Miro. Paham? Itu naon? Miro. Wal jadal, ada juga jadal. Ari jadal mah munculna nih contoh bedana, tahu kan? Aya Pahmi ejeng Hujaz. Ini membedakan jadal dengan Miro. Aya Pahmi ejeng Ujaz. Pahmi tas ti Ciamis. Ujaz tas ti Ciamis. Ujaz ngadongeng bahwa di Ciamis hujan. Payuneun ulah sok 7 kali ditanya teh payuneun saha? Tak kitu sok dijawab ame teu kudu leumeun nanya. Payuneun? Lalu cek Pahmi nyonto dari Ciamis mah halodo ta eta namina Miro. Sabab Pahmi ngabantah obrolan Ujaz dengan kataan menapikan hujan justru nu aya halodo. Ini namanya Miro. Jadi muncul argumentasi itu tisaha. Dipahami nolak karena kebenaran obrolan Ujaz. Apalagi Ami ngerti. Ujaz tas ti Ciamis. Papangi ejeng Pahmi. Lalu cek Ujaz, wis di Ciamis hujan badangnya. Ari cek Pahmi nyonto dari Ciamis mahalodo. Jawaban Pahmi bertolak belakang dengan apa yang diucapkan Ujaz. Nah nu gitu namina Miro. Jadi kata-kata yang muncul dari luar dari Pahmi ini jadi fokusnya Ujaz ya. Ujaz tati Ciamis nyebutkan hujan. Tuluy aya Pahmi cek Pahmi itu dah halodo tah Pahmi nu ngajawab Ujaz disebutna Miro. Ngan lamun dalil penguat itu muncul nanti Ujaz. Lain Ciamis hujan. Ai cek Pahmi tah lah itu halodo. Yo tingali ke mobil mun datang ka dieu. Tuh tingali awan sabak baju orang. Siapa ini yang ngobrol? Tah Ujaz keur membela pahamnya mengeluarkan argumentasi itu namanya jadal. Beda tuh? Kade budak beda bari teu ngarti. Ai Miro mah papaduan ngamusuhan papaseaan mah kieu urang nyeun statement orang lain membantah statement kita terus memojokkan itu namanya Miro. Ai jidal mah kita punya statement lalu kita memperkuat statement ini dengan berbagai argumentasi menangkis orang lain itu namanya jidal. Bade Miro, bade jidal ulah hindari pasea, hindari berdebat karena ini akan membuat sekat dalam hati kita sesama muslim. Gitu hindari. Alhamdulillah tuh tamat tapi kena jidal. Tadi Nabi ke mana sih kalau kata? Masih loba kene teh? Nu can diterangkeun anak?